niatna teu meunang salah. Ndek ka ditu dek dagang doang bagus. Aing mah ka ditu dek neangan duit deh insyaallah. Ulai campur jeung ibadah. Dek neangan duit aing mah ka ditu. Nyeun aya nama paspor. Dek ka mana ka Mekah. Dek nanti dagang aing mah, dek kuli dek dagang. Neangan dunia tok insyaallah. Menang masalah. Aing mah ka ditu dek ibadah we ulah dicampuran jeung neangan duit. Ha aing mah dek mimpin haji bari neangan duit deleukeun tungtungna. Deleukeun tungtungna. Wae ieu ngembol korsina isuk sia. Isuk deleukeun dibeuleum sia ku jamaah. Geus sabaraha sekitar urang nu leuleutikana komo nu gede mah. Ajur-ajuran. Naon ieu? Teu meunang salah. Di dieu ge qiyamal linnas. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم Wallahu a'lamu bimuradihi ja'alallahu andada'akan safa Allah al-Ka'bata in Ka'bah al-Baitul Haram tegese Baitul Haram al-Muharram tegese kang den mulyakeun qiyamal linnas ing qiyam kadue manusia ing jumeneng kadue manusia yaqumu bihi tegese jumeneng bi kalawan Baitul Haram amru dinihi maupa perkara agama nas bil haji ilaihi kalawan haji ilaihi maring Baitul Haram wa dunyahum lan dunyane nas bi amni dakhilihi kalawan amane wong kang manjing ing Baitul Haram wa adami ta'arudi lahu lan waranana duran waranana ngaru-ngaru lahu gadwe Baitul Haram wa jalbi samarati kulli syai'in ilaihi lan narik wa wajani samarati kulli syai'in ilaihi lan ngabedol narik sakeh buah saban-saban suci ilaihi maring Baitul Haram Ikiraatin lan ikut tetaping dalam kiraat suwiji utai lapan qiyaman bila alipin kalawan ora alif masdaru qoma iku masdar lapan qoma gair mu'alin kang oranana gair mu'alin kang orana den elam wa syahrul haram lan ing syahrul haram bimaknal asyuril hurum kalawan makna pirang-pirang bulan pirang-pirang kang den mulyakeun Dzulqa'dati edane ada tegese Dzulqa'dah wa Dzulhijjah lan Dzulhijjah wal Muharram lan Muharram Rajab lan bulan Rajab qiyamal lahum ing jumeneng lahum kadue nas biamnihim kalawan amane nas al kita ing perang biha ing dalam asyurul hurum
wal hadiah wal qalaidalan ing hadiah wal qalaidalan pirang-pirang hewan kang den galungi kiaman lahum ing jumeneng lahum gadua manusia bi amni sahibihi kalawan aman kang anduene karone hadilan qalaid bidat ta'arudi lahu saking ngaru-ngaru lahu gadua sahib zalika utai mangkono ayal jalul mazkur tegese anda deaken kang den tutur li talamu kudarapun yang tawaru sirakabe annallaha ya'lamu yang satune Allah ikuru ya Allah ma fis samawati wa ma fil ard ing barang kang tetep ing dalam sakahe langit lan barang kang tetep ing dalam bumi wa annallaha bikulli syai'in alim lan ing satune Allah kalawan saban-saban suwiji-wiji iku kang maha uninga fa inna ja'alahu zalika li jalbil masalih maka satune anda dekana Allah jalika ing mangkono jalil mazkur iku kena arah-arah narik pirang-pirang kamaslahatan lakum gadwa siraga wadafil mudar lan nolaking pirang kamadaratan ankum saking siraga be qabla iha ing dalam sadurunge tunibana ya mudar dalilun iku dalil ala ilmi ing atas seluruh Allah bima huwa fil wujud kalawan barang kang utama iku tetep ing dalam anane wa ma huwa kainun lan barang kang udaya iku kang jumeneng iku kang dumedep ya'lamu annallaha syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim ilmu pada warus siraga bang zatun Allah syadidul iqab iku kang sangat nyiksane liadahi kada pirang-pirang musuh Allah wa annallaha ing zatun Allah ghafurun iku kang maha ampura ya uliyai kada pirang-pirang kekasih Allah rahimun bihim tur kang maha welas bihim kalawan aulia ayat ieu nuluikeun ayat anu kamari lamun kamari nyaritakeun pengamanan hewan teu meunang dibuburon ku jelema nu keur ihram berarti hewan-hewan aman teu diganggu jadi Gusti Allah rek nyaritakeun pengamanan bagi manusia jelema ku Gusti Allah titah ngadeheus pikeun ngamankeun diri pikeun ngabahagiakeun diri pikeun menangkeun diri tempat anu ku Gusti Allah diistimewakeun sehingga Allah ngajadikeun ieu tempat teh menjadi pusat bagi manusia pusat nu patali jeung agama pusat nu patali jeung kahirupan perekonomian di mana orang-orang Arab baheula boga karakterna hayang peperangan bae nomor kedua orang Arab teh hayang ngabuburon bae nomor katilu orang Arab mah hayang kana dunia bae jadi ku Gusti Allah teh dipernahkeun supaya karakter hayang perang nu teu puguh na ieu di stop karakter hayang ngabuburon anu memang geus jadi tradisi geus jadi tipikal urang Arab maka ku Gusti Allah aya penyetopan kitu kene karakter bangsa Arab hayang ngerau terhadap dunia
ngarau kusiku temahi kusakeret geus boga sakeret hayang 2 geus 2 hayang 3 geus 3 hayang 4 tumanina urang Arab mah sedangkan nagarana leutik Arab mah Mekah teh leutik Mekah teh Madinah teh leutik jelemana saeutik tapi kahayangna gede untuk menutupi karakter tersebut supaya manusia datang di berbagai penjuru dunia supaya dijadikan contoh supaya dijadikan tolak ukur Allah nyeun hiji tempat nu bakal daratang kadinya kabehan ti unggal nagara naon bentukna iyalah Ka'bah lamun teh amah urusan urang geus dirancang ku Gusti Allah geus di planning ku Gusti Allah meme dunia dijieun Allah geus planning geus merancang seperti eta imimiti karakter bangsa kemudian kaayaan nagarana kaayaan kitu lokasina nah iyalah anu kahayang terhadap dunia gede tapi nagarana leutik jeung jelemana saeutik tapi Allah mere nyieun Ka'bah di dinya sehingga jelema saeutik nagara nu tandus tapi menjadi kaya raya kusebab jelema berkunjung ka dinya unggal nagara Indonesia bae ge sabaraha ratus ribu saurangna mawa sabaraha juta kaditunu dibalanjakeun di ditu luar biasa nu ribut bae hayang meuli teko koneng eta teh geus disiapkeun duitna di dieu teh nu mawa 5 juta nu mawa 10 juta nu mawa 100 juta dek dibalanjakeun di Mekah dek dibalanjakeun di Madinah Masya Allah kekawasan Allah untuk menghidupi orang Arab nu berkarakter seperti eta nah iyalah dicumponan ku Gusti Allah jang tolak ukur di dunia madak Allah ngajadikeun Ka'bah ja'alallahu al-Ka'batal baital harama qiyaman linnas wallahu alam bimuradi ja'alallahu Allah ngajadikeun al-batakan Ka'batakana Ka'bah al-baital harama tegese baital haram hiji bangunan anu mulia al-muharram dijadikan kiamal linnas sebagai kiam ke manusia sebagai tolak ukur sebagai pusat yang manusia pusat dina peribadahan pusat dina perekonomian ialah Baitullah Baitul Haram lamun aya jelema boga dosa sup ka Baitullah tadaru dihareupeun Gusti Allah dipayuneun Baitullah da dititah ku Gusti Allah Gusti dosa abdi luar biasa lobana kamari mabok kamari zina abdi teh nyuhunkeun hampura Gusti Baitullah teh kusbab eta bait lain lalagaan disebut ge Baitul Haram teh saeutik jelema dihampura ku sebab taqarrub jeung tadarrub di dinya ngan teh ai boga hutang mah kudu dibayar aing geus minta ampura di hareupeun Baitullah boga hutang 1 miliar geus beres yakeun teh tetep digenjreng di ditu urusan kemanusiaan mah termasuk zina namun mabok tah rada deres teh aya nu dihampura ngan aya nu bagus mah tetep dijilid artinya sebab ai mabok mah pribadi ai zina mah pan geus melibatkeun nu sejen hutang mah melibatkeun nu sejen nah gitulah lamun berurusan jeung manusia nah ieu mah moal anggeus urang dosa-dosa komo nu laletik masuk ka Baitullah geus dijamin iyalah urusan dunia urusan agama kemudian orang sholat di hareupeun Baitullah kuneuleuna bage urang geus dibere 20 derajat tawaf urang di Baitullah Masya Allah dosa urang raragagan perlengkah
begitu orang toab teu kuriling sakuriling dosa raragagan 2 kuriling makin kagak makin ragag terus 7 kuriling beres. Gitulah Baitullah. Kemudian dijadikan manasik haji ku Gusti Allah. Bisa umroh, bisa haji. Ieu jangan lebur dosa-dosa orang. Ieu urusan agamana Baitullah lain bantrak-bantrak keudeuh. Mantak jelema anu geus kasdot ku Baitullah jadi tamu Allah geus tama pisorgaeun we pokona mah. Jelema nu geus top di Baitullah tama geus pisorgaeun jasa. Asal ulah balik ti ditu haju mamawa simba we pokona mah. Ayo. Baitullah. Yakumu bihi amru dinihim bil haji leh wa dunyahum. Jeung urusan dunia. Urusan duniana, urusan perekonomianana. Jelema di Indonesia seorang mawa 5 juta bayar rata-rata kali 250 manusia. Dibeakeun di ditu komo nu 10 juta, komo nu 20 juta mah ngendek duit di Mekah sabaraha teh. Encan ti Malaysia, encan ti Pakistan, encan ti Turki, encan ti Yaman, encan ti Yordan, ti berbagai negara sub kadinya moal aya nu teu balanja di Mekah. Ieu urusan dunia. Di samping eta lamun aya jelema asup ka Mekah aman. Aman. Baheula mah baheula lamun aya jelema gelut. Sampai ka dibunuh ieu mah. Sup ka Baitullah. Kapanggih jeung ahli waris anu terbunuh teh. Kulantaran kadeuleu tadarru di Baitullah dihampura. Jadi pengamanan Baitullah. Kitu keneh baheula mah jelema anu cicing di Mekah teu boga igoma disebutna liar. Ta eta teh anu turis-turis teu boga igoma di luar Baitullah mah ditangkep asal sub ka masjid aman. Aminan. Nu mantak nu arasub bi amni dakhilihi wa adami ta'arrud lahu. Teu meunang diganggu jelema nu keur aya di Baitullah mah. Di mana-mana jelema geus ditarangkepan di masjid berarti geus pohara jasa ieu kagorengan bangsa. Sebab geus teu menghormati Baitullah, kuduna mah dihormati Baitullah. Jelema teu boga igo masuk ka masjid. Sebab ka masjid teh nya nandek tabarruk ka Gusti Allah, mun tayang ka Gusti Allah. Mun di masjid ditangkep deuk ka mana mentang pamuntayanganana. Ta eta kuari mah geus ditangkepan. Di masjid ge asal teu make gelang we, askar geus neleukeun we. Nah, iya makanan gua ceknya na ieu. Ai baheula mah henteu di masjid ditangkepna henteu. Ke geus kaluar ti Baitullah, menghargai Baitullah ditangkepna di luar. Kuari mah di jero masjid kene ditangkep berarti bok-brok jasa. Bangsa Arab da ge geus bok-brok jasa. Dek ka mana menta muntayang atuh puguh batur teh aing kajeun ieu boga salah. Ah ka masjid ah. Kuduna mah ulah ditangkep cak askar sadaekna sia di masjid. Ayo sia dek dahar apa henteu sia di masjid bae. Paling nya nginum zam-zam, kajeun diamankeun bae geus. Pasti sapoe mah kuat, 2 poe mah kuat, 3 poe. Nah, geus kaluar ka arah tangkep. Kuari mah di zaman kula bae ge kamari teh nu ditangkep di masjid sabaraha urang. Guru-guru. Naon ieu? Barang di deuleu, wah Pakistan ditangkep. Guru-guru. Naon ieu? Indonesia ditangkep. Misilkeun aing budak. Ditangkep asal teu boga gelang bae ta ieu tanda resmi mun teu boga gelang. Mun boga gelang berarti resmi. Nah ieulah kuari mah di jero masjid ge, di jero masjid ditangkep bae padahal bi amni dakhilihi wa adami ta'arudi lahu. Kemudian ditarikna dibawa ke Mekah samarati kulli syai'in ilaih. Bubuahan unggal negara diangkut supaya fasilitas kadaharan aya kabeh. Baheula mah urang di Mekah teh ngan sakadar korma bae, paling ge cau, paling ge jeruk, kuari mah kadangdeur aya. Jelema nu beuki dangdeur aja ka Mekah, ulah cangcaya dangdeur aya. Hui butun aya. Aya jengkol aya. Botoy aya. Ditarik bubuahan unggal negara
jangan supaya merenah kabeki-kabekina sebab letah orang Indonesia mah dibere roti teh utah tak kurang letah Indonesia mah tapi lamun dibere coa jengkol wah mantep jasa urang arang geus gideg bae maka daharan orang dihakar ku sia cenah ieu tak eta jadi beda-beda kan sungut teh urang lamun deuleu urang hideung masyaallah garila daharna gantu lantarannya nama dicampur sanguna ge sangu lain beas urang beas di ditu bae nu bualal daerah sakitu rasa campur jeung cuka aju di saosan dahar tengah jalan urang neuleukeun nyana masyaallah eta geus kos kitu bae kadaharan ari urang Pakistan jeung urang India mah lain empleng gede di suhun sugan teh manaon hareng jang dahar dicoel kunyana daharna geus jeung aya parantina nyoba-nyoba urang dicoel utah ieu bangsa-bangsa teh beda-beda tuh urang Amerika urang barat ya roti daharna teh masyaallah mantak besi indek ulin ka ditu di dieu beukikeun heula ka roti di ditu sangu kula ge hese neangan sangu di ditu di mana di ditu tah eta sa daerah sa negara nah kuari ditarik dibawa ke Mekah bubuhan geus puguh nu aya di ditu nu aya unggal nagara ge aya mun urang ka ditu ka pasar bubuhan buah anu urang teu nyaho ge loba di ditu sebab ditarik ieulah kiamal linnas peribadahanana silahkan menghadap Baitullah perekonomianana silahkan menghadap Baitullah bahkan aya jelema ngahaja bae dek dagang ke Mekah lain dek ibadah masalah nu ulah ge cacampuran aing mah ka ditu dek ibadah ongkoh dek dagang ongkoh masalah ngan mal berkah engke teu berkah tak kos kitu teu berkah coba deuleu pemimpin haji anu memang ngahaja dek neangan dunia bari mingpin haji bari neangan dunia bukti teu kudu dicaritakeun hiji-hijina jelema anggeus hirup keneh beak ludes mun kukula dicaritakeun haji patah pangsugihna boga hotel di Bogor di Bandung haji patah nya nama ngeberangkatkeun turis sakapal jamaah haji sakapal geus teu mahi dina kalkulator hartana kuari ludes tinggal 5 doang kemudian nu awewe teh eta nu awewe lah geus luar biasa terus nu urang nyaho bae di urang geus sugi di demo ku jamaah haji lantaran henteu ngaberangkatkeun sakali atau 2 kali imahna beak korsina beak tanda teu berkah kan berarti aya nu kakara ngaberangkatkeun sakali doang haju di demo bae lain teu berkah deui tah mah geus apa beak ludes ka cangcut niatna teu meunang salah ndek ka ditu dek dagang doang bagus aing mah ka ditu nek neangan duit deh insyaallah mulai campur jeung ibadah dek neangan duit aing mah ka ditu nyieun aya nama paspor dek ka mana ka Mekah dek nanti dagang aing mah dek kuli dek dagang neangan dunia tok insyaallah menang masalah aing mah ka ditu dek ibadah we ulah dicampuran jeung neangan duit aing mah dek mingpin haji bari neangan duit deleukeun tungtungna wae ieu ngembol korsina isuk deleukeun dibeuleum sia ku jamaah geus sabaraha sekitar urang nu leuleutikana komo nu gede mah ajur-ajuran naon ieu teu meunang salah di dieu ge qiyamal linnas urusan agama haji bae manasik haji urusan dunia silakan maneh dek dagang di dieu dek dagang ka ditu asal bisa bae mantak lamun nyelipkeun perdagangan melalui haji na eta teh aya bae kendala kamari ieu aya anu nyelipkeun rokok sabaraha bantal eta rokok beunang pan ratusan juta rugina di bandara di ditu King Abdul Aziz lantaran ieu mah tuh ditanya jang rokok mah nya jang rokok loba jasa berarti jang dagang ieu mah sita aya deui nu mawa tusuk sate bloon teh jelema tas piru ku tusuk sate begitu dibuka naon ieu cak Arab begitu ditanya dibuka tusuk sate
isi jang naon ya jang sate cek oh berarti dagang eta kos kitu bae piceun ku urang Arab paling anu aman dititip-titipkeun urang boga jamaah 100 titipkeun di dieu kitu sapak jadi 100 pak mun rokok teh mah atawa di dieu 10.000 di ditu terus mun dek jualan tusuk sate teh pan di ditu mah tangkal awi mantap mawa di dieu tangkal awi di ditu mah melak atuh hese teh jadi pan tangkal awi di Arab mah. Nah eta dibawa ka ditu bari ibadah haji bari dagang 3 tunggu bae kehancuranana mewahkeun imah beli mobil gedong tunggu kehancuranana delekeun dicampur adukeun model kos kitu geus tinggal kitu bae besi urang endek ibadah haji bae besi dek dagang aing mah dek dagang ka ditu ya ibadah mah tetep ieu terus ngan niatna mah dagang bae ka ditu sok asal cicing ditu dagang sugih beneran nih mah lain lalagaan duit ambalaya di ditu mah urang ngalalaga batu cincin bae ka jamaah haji meulina urang di dieu keneh menang meuli di Sukabumi pipirusan aya bae urang kendak virus asli asli mah tuh ngabohong saeutik lah masalah lah pokona dibeli diborong ieu jamrut mudah-mudahan mah jamrut Cikotok jamrut ya India ya jamrut jual well pokoknya mah naon da eueuh nu teu beak di Mekah mah eueuh nu teu beak bahkan ka jengkol beak dangder aya jelema muringis bae aki-aki kunaon ki ya aduh cenah aya ngadahar dangder jasa aya teh eueuh aduh kos nu nyiram bae si aki coba kene angan heula ternyata dangder loba jasa bareng dibawakeun teh ka dieu aya cenah melak di mana di Masia jadi itu di lembur dibawa ke dia jauh amat tidak ngger naik kapalnya tuh Masya Allah isukna yang hui ayah dangder ayah hui ayah jengkol ayah petei ayah toge di pasar ku hari ayah jadi orang asup ke pasar Arab deh sarua aja ke pasar Kemis sarua ge segala ayah bae bubuhan urang teh ayah Masya Allah iyalah kiamalin nas tuh ya Allah ya Rabbi ja'alal ka'batal baital haram qiyamal linnas geus karasa ku urang kabehan tadarru di hareupeun Baitullah qiyamal linnas Baitullah teh Baitul Haram teh perekonomian anu luar biasa urang Arab boga warung leutik ge keuntunganna lantaran teu pernah nu meuli nu manteknya nama teh sieun waktu salat tutup lantaran nu meuli kita salat loba bae susur ditipu kunyana padahal mah tangkal langbo dibeli bae eueuh bae jamaah nu teu mawa susur loba sa Indonesia mawa hiji mawa 10 beta susur mawa 10 kali 250 manusia geus sabaraha encan anu kat Malaysia ka Thailand ka Singapura dan lain sebagainya susur bae geus sabaraha miliareun susur bae geus encan tasbih aduh mah tasbih mati mimiti tasbih kaoka datang ka kakak datang ka tasbih plastik buaya kabeh di Arab teh diangkut ke negara lain ya Allah ya Rabbi kiamal linnas geus dijelaskeun ku Gusti Allah urang Arab mah nu mantak gara rendut beuteungna cara ricing bae nu ngadagangkeun orang Malaysia orang Indonesia urang-urang mah dengan sakadar jadi hadam-hadam di toko emas di toko dan lain sebagainya pakaian urang Arab mah sausim geus kudu kabeli mobil mewah encan 2 usim sabar kuari mah eueureuna mah gading eueureuna kuari mah beres haji umroh dibuka lebar-lebar eueureuna sarua aja jeung musim haji kiamal linnas Masya Allah kakara kapanggih kurang ayatna ieu horenganan mantak lamun hayang sugih pindah ke Mekah dagangna di ditu bae di Mekah bae di dengan baheula mah bisa mantak Syekh Nawawi luar biasa ngahadam jabat dibere ku raja jaba meuli nyana di itu jah baheula mah meunang meuli mantak begitu kamari dibuka ye pertanahan dek pelebaran Masjidil Haram nah eta teh aya ngaran Nawawi Tanara aya tanah di Mekah ngaran Nawawi Tanara Masya Allah dibuka orang Arab masih kena jujur coba Nawawi na tahun sabaraha mautna tahun sekian berarti aya ya keluargana
kamari diaruruskeun menang sabaraha meureun teh aya ngaran Nawawi Tanara Al-Bantani. Nah ieu luar biasa baheula mah teu bisa meuli kuari mah teu bisa. Tah eta aya deui ngaran Samsudin. Nah sing ada besi anu ngaran Samsudin. Usul geura ka ditu. Sarua Samsudin Kronjo. Aya pelebaran Masjidil Haram aya tanah ngaran Samsudin Kronjo. Tah besi aya Samsudin urang Kronjo bakal ditu ka Mekah. Aya di dinya teh aya sababaraha urang Indonesia teh nu aya ngaranan tanahna di ditu. Wah warikeun dilebar tanahna. Besi dituntut ku raja. Ku bangsa Indonesia baheula ku keturunanna geus diberes-bereskeun. Teh ieulah kiamal linnas. Mimiti urusan agama datang ke urusan perekonomian bener-bener Baitul Haram teh karasa. Allah geus ngajelaskeun ja'alallahul ka'batal baital haram qiyamal lin. 2 wasyahrul haram. Allah ngajadikeun syahrul haram sebagai qiyamal linnas. Jalana tadi bimana sayara lamun jalan bimana sayara qiyamal linnas teh jadi maful kadua. Maful kaijina al-ka'bata maful kaduana qiyamal linnas. Tapi lamun jala bimana khalaqa maful nangan hiji berarti ieu jadi hal qiyamal linnas. Tah ai wasyarul haram di dieu teh keur dijadikeun maful kaduana silakeun qiyamal linnas ngan dibuang lantaran geus cukup kuno awal atpusan lidalatil awal. Berarti sarua jeung ja'alallahu syahral haram qiyamal linnas. Allah ngajadikeun kana bulan haram. Maksud haram ti bimanal asyurul haram opat ieu teh sebagai qiyamal linnas. Hiji bulan Dzulqa'dah, 2 bulan Dzulhijjah, 3 bulan Muharram, 4 bulan Rajab. Eta teh ngaranna asyurul hurum. Eta teh teu meunang ngayakeun peperangan. Karakter urang Arab anu biasa peperangan resep perang bae lantaran nyana teh ingin meluaskeun ieu denah-denahna. Di urang mah meureun zaman kerajaan-kerajaan kamari. Kerajaan Jawa Timur, kerajaan Jawa Tengah kamari di urang zaman kerajaan memeh merdeka teh raja-raja ke diserang sarua urang Arab berkarakter kos kitu. Urang ge panuturkeun itu. Nah iya di bulan eta mah teu meunang silih serang. Di bulan-bulan Asyurul Hurum teu meunang ngayakeun peperangan. Hiji bulan Hapit, kedua bulan Haji, 3 bulan Muharram, 4 bulan Rajab. Berarti lamun eureun perang qiyamal linnas jadi ngangeunahkeun ka manusia sebab perang resikona adalah nyawa. Aman asal datang ke bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram, bulan Rajab. Ieu teh ngarasa aman manusia lantaran dilarang perang. Kuari mah geus teu make etika perang teh. Geus teu make aturan-aturan kuari mah perang teh. Jeung eueuh lapangan perang. Nagara bae kuari mah dijadikeun lapangan perang. Baheula mah lapangan perang adu kekuatan teh ditentukeun tempatna. Kuari mah teu lantaran nuklir bom. Di mana bae geus make sensor. Anu loba jelema. Geus pokona mah teu nyaho nini teu nyaho aki-aki teu nyaho orok teu nyaho budak letik. Kabeh beak perang kuari mah kos kitu teu beretika. Ai perang mah kan adu kekuatan militer kuduna mah tentara jeung tentara. Jadi di dieu kurang Irak henteu aya kos kitu. Di dieu kurang Afgan henteu kos kitu. Di dieu kurang Libya henteu kos kitu. Berarti tidak menutup kemungkinan Indonesia bakal kos kitu. Pangheulana Cikupa. Lantaran di dinya aya nubukna beureum sabelah teh. Jagong. Cikupa lah. Gara pindah si orang Cikupa. Geus dikieukeun bae moncongna teh. Tinggal mencet bae remote-na. Terus sepatan. Pasar Kemis Bante. Aliwat kojan. Kepetelan doang. Ya Allah ya Rabbi, lain lalagan perang ayeuna mah. Jelemana di dari itu bae di Amerika make remote. Make remote Iran geus siap nyieun nuklir, nyieun rudal.
anu geus didatangkeun ka Amerika. Uji coba geus ka laut. Amerika sabaraha jarak tempuhna, sabaraha jauhna, dicoba ku ari nuklirnya na. Ternyata bisa ke Amerika ge, bahkan leuwih. Nu mantak sugan ieu-ieu urang Iran teu siap perang. Sedangkan baheula geus Amerika lawan Iran. Eleh kapan Amerika? Mada ku ari geus mulai deui Amerika. Cak Iran teh siap wae diluncur-luncurkeun ujianan. Tapi kan Amerika teh boga kos kitu tanya nama perang teh teu puguh. Bom kapal di luhur. Geus teh nyaho tentara teh nyaho sipil pilot kabeh. Eta doang teh teu make etika kos kitu teh. Nu mantak baheula Irak yang bunker teh sugan teh mah jang rakyatna ka jero. Ketika diserang ku Amerika, rakyat asup ke bunker. Ternyata bunker nama memang aya ngan jan digunakeun wallahu alam jang iraha. Sebab anu nyieun bunker teh kapan orang Perancis. Pintu ke-1 nu nyieun orang Perancis, pintu kedua nu nyieun orang Inggris, pintu ketiga insinyurna maksudna orang Amerika sorangan, pintu keempat orang Jepang. Geus jelas eta mah lantaran pembuat ngaku nu paling dahsyat adalah orang Perancis, tapi teu digunakeun ku Saddam Hussein. Wallahu alam perjanjianna Irak pasti engke tah jang kupah. Berarti Saddam Hussein teh lain leutik-leutik jelema. Berarti Saddam Hussein geus jaho riwayat hadis ieu bakal diserang dahsyat gede-gedean sebelum kitu abad ke-15 bakal diserang deui kupah. Nu mantak eta teh di kupah teh liangna ternyata bunkerna mah ke Basrah. Bunkerna ke geus hese nyaritakeunna lantaran orang Perancis nu nyieunna selesai tembak. Orang Inggris insinyurna nu nyieun selesai tembak. Orang Amerika nu nyieunna selesai tembak. Nu mata geus kehilangan ku ari teh. Geus aya mah bunker mah aya we ngan nya kan pernah nyaritakeun beres ditembak jadi dokumentasi dikaburkeun. Pun kieu nyaho milu aing. Masyaallah. Teh itu teh digunakeun kamari teh digunakeun ngan pernah aya muka doang kitu tah. Ternyata iya mobil tank baja teh ketika eta muka eueuh ditembakkan ku Amerika eueuh ka mana cenah eta misteri cek urang Amerika tank baja sakitu ditembakanana ternyata eueuh ka mana ieu teh bingungan urang Amerika datang ka kuari eta teh jelema teu daekeun perang ngabingungan eta cek urang mah naon atuh teu dar-dar acan kuari bingung aing ka mana cenah eta dibuka kuari. Ayo pernah satu kali dibuka liang nadet arasup kadinya sedangkan ke diserang ku Amerika arasup kadinya sekian ratus tank baja lonjak selesai pajar menang pajar misteri etalah tank etalah bunker Irak kuari jelas aya eta teh di jero teh wah tank baja termasuk alat-alat perang buatan Uni Soviet teh di jero eta luar biasa tapi teu digunakeun kamari rahasia Allah. Saddam Hussein leuwih nyaho. Saddam Hussein leuwih nyahokeun bae ieu mah perang can sabaraha cak Saddam Hussein. Ke tandinganana ketika Amerika ngalawan Kuba deuleukeun. Dibuat inting-intingan ujian Amerika cak Saddam Hussein. Aing pae kajen sabilillah deuleukeun ke. Irak mah negara 1001 malam. Lantaran Abu Nawas aya di Irak lain lalawara tuh atuh hiji bae atuh Saddam Hussein naonan atuh tangkal korma dijieun seperti rudal sekat diberangkatkeun datang ka Riyadh sieun kabeh remote dikiekeun teu harurung cek Amerika kon teu net-netan remote urang ieu naon ieu beusi ngajegur bang pabeh lalaunan geus make antino aku mah astronot biayana sabaraha triliun teh anti astronot itu anti rudal geus deukeut ge teu daekeun sasada remotna di dalam atuh horengan tangkal korma sabaraha triliun da ieu lah 1001 malam Abu Nawas hudang harita tah wallahu alam jasa Saddam Hussein lagi teu kanyahoan mah nya beunangna teh keur mandi nya teh dinaon di wahangan leutik
di begitu di kuduna mapan eta teh di setrum ngaku tapi henteu datang ka maut wallah ada misteri Saddam Hussein mah misteri ka mana ayeuna bejana mapan Saddam Hussein teh aya di Bojong gori datang ka Amerika henteu ngajelaskeun Saddam Hussein apa lain sebab ketika benang nu beungeut teh Saddam urang ge nyaho ketika Saddam Hussein disorot teh aya 10 model Saddam percis 10 Saddam ieu nu mana nu asli ieu nu beunang teh nyaho nu asli naon teu begitu di setrum teu daekeun ngaku lain meureunana wallahu alam datang ka kuari nah ieu lah lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dileukeun geus mulai memanas teh Iran sugan aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran jangan pun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saya tiga-tiga acan kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia geus dididik ku aing lamun rentet bae geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu nah iyalah syahrul haram qiyamal linnas nomor katiluna wal hadiah wal qalaidal qiyamal linnas hadiah-hadiah baheula teh lamun endek ngayakeun taqarrub jeung tadarru urang Arab ieu ontana teh dimerekan sebagai hadiah geus dikencarkeun ge ieu teu diganggu lantaran karesepna urang ditu memburu kulantaran geus aya tanda bahwa ieu teh onta hadiah maka diamankeun wal qalaid jeung hewan-hewan anu dikongkorongan lantaran ketika geus dikongkorongan berarti ieu teh edek dipake taqarrub di Baitullah hadiyu jeung qalaid baik kuari ngajadikeun dam maupun memang semata-mata jang taqarrub dumados ka Gusti Allah ieu merupakan qiyamal linnas pusat perhatian pusat perekonomian pusat kehidupan pusat segala rupa ialah opat hiji Baitullah eta Baitul Haram sebagai qiyamal linnas urusan dunia jeung urusan akhirat dua Syahrul Haram ieu termasuk qiyamal linnas tilu hadiyu termasuk qiyamal linnas nomor kaopat qalaid ieu adalah qiyamal linnas zalika lita'lamu annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh zalikatah Allah ngajadikeun model kos kitu opat rupa teh terhadap Baitullah litalamu supaya anjeun nyaraho bahwa anallaha ya'lamu saenyana Gusti Allah maha uninga ma fis samawati wa ma fil ardh naon aya di langit jeung naon aya di bumi santos lantaran eta dijadikeun aku Gusti Allah teh ngajadikeun kamangpaatan jeung nolak kamangpaatan anak ketika orang taqarrub dibawa ke langit amal toab urang teh muter di Baitullah jelema muter tapi amal nama naik ka langit coba ge urang lamun muterkeun bunda dina tong bakal naik numantak aya motor di mana kada tuh sia sok noleh kan eta teh blon teh sia tah motor teh ditongeng muter sorangan kaluhur eta teh kaluhur tidak disadari mun muter kitu pasti kaluhur bae neng muter kaluhur nyana ge geus boga rarasaan asal geus datang kaluhur eureun gasna teh turun deui ka handap deui digas deui muter ngeng muter manusia muter di Baitullah jelema nama tetep tapi amal naik kaluhur Masya Allah amal naik kaluhur terus ka langit ma fis samawati wa ma fil ardh jelema dihandap tapi naik kaluhur langit dipapag ku urang langit teh malaikat geus disiapkeun ku Gusti Allah malaikat tawaf sahaye
Toab si Teddy orang mana ye orang Cikupa kok jore amat toabna sekolah ikat jore jasa cenah ieu mah toab teh malumnya nana di kurang ngaji manasik ya geus atuh cenah mah saya aya bae kos ki ieu saya toab saya mah toab nama soleh urang mana ye urang teureub ieu mah rada bagus cenah ieu tah rada bagus cenah rada doang rada encan ai bagus jasa mah ieu teh ieu mah toab saya ieu mah toabna ieu mah Mang Muhammad urang mana urang Cilongok bagus amat malaikat yang disiapkan itu ya Allah ya Rabbi li ta'lamu annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard nu aya di bumi kanyahoan ku Gusti Allah Baitul Haramna diciptakeun ku Gusti Allah Allah Maha Uninga ku Gusti Allah diciptakeun Asyurul Hurum sebagai bulan mulia Allah Maha Uninga Allah nyiptakeun hadiu binatang-binatang jang takarrub ka Gusti Allah lantaran aya kamangpaatan kolaid anu dikongkorongan dipencit ge sabaraha ribu hewan sabaraha juta hewan beuh urang Mekah bisa ngadahar dagingna nu fakir nu miskin teh geus ngadahar daging luar biasa teu eureun-eureun tambah deui madak jadi masalah lantaran loba teuing pernah dikirim di zaman Pahad permintaan Amerika dikirim ke Amerika dijenkeun kornet ditentang ku ulama-ulama sadunya Raja Pahad dipanggil dimitingkeun deui kemudian tidak boleh sebab ieu mah saaya-ayana di Mekah bae deuk dikumahakeun ge ku urang Mekah bae teu meunang dikirim ke Amerika dibuat kornet hanya satu kali kesalahan Raja Pahad saat eta mentak salah minta hampura Raja Pahad ge balikeun deui ku ari mah teh dikirim ke Amerika teh dikirim ke Belanda khusus jang urang Mekah bae sabaraha juta hewan ialah kemanfaatan anu luar biasa li ta'lamu annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard urusan agamana deus melalui Baitullah Allah Maha Uninga urang mana sia kumaha ngagaweanana diterima ku urang langit Allah Maha Uninga duit da sia menang ti mana Allah Maha Uninga lantaran Allah teh anu dunia leutik yakbidullahu leutik jelema ka Mekah lelempangan najwa sawah bener henteu ngajuangna didelekeun ku Gusti Allah jelema yang ke Mekah jasa rebut kakana ka Madinah didelekeun ku Gusti Allah hingga naonan sia menghadap ka ieu rebut segala rupa jelema nu ka Mekah baik kemudian rebut nya teh korupsi dan naonan sia menghadap ka ieu maka jeung maling segala rupa didelekeun ku Gusti Allah teh ya'lamu ma fis samawati wa ma fil salah setik awas cek Gusti Allah dek menghadap ka aing teu kudu ka Baitullah aja ikos kitu carana jadi ditu ka aing nyembahna di dieu ge ka aing make perjalanan nu bagus atuh ngan paling bahaya jelema cinta ka Baitullah mempersiapkeun hayang deus ka Baitullah kemudian dilarang ye bakalna di akhirat tu pangheulana digenjreng ku malaikat jelema nu ngahalangan jelema nu cinta ka Baitullah nu berangkat ke Baitullah geus cinta jasa ka Baitullah dihalangan ieu tah nu ngahalangan anu pangheulana dikerekeb ku zabaniyah lantaran jelema geus deus ka Gusti Allah deus ka Baitullah geus mempersiapkeun diri segala rupana geus rela ninggalkeun nagarana tapi dihalangan nu ngahalangan ieu nu bakal heula dibebas-bebasin ka neraka jahanam cingade lain inilah kembali kamu kepadamu Allah menjadikan seperti apa supaya para pengesina manusia itu kanyawan ku aing masih kurang umumnya hanya Allah wa innallaha bikulli syai'in alim biasanya nyana Gusti Allah teh nyawan pisan bikulli syai'in alimun mahawani bikulli syai' aya tadi marada khusus lantaran yang nama ma fis samawati wa ma fil ard
begitu didatangkeun wa anallaha bikulli syai'in alim. Nu pertama mah nyaho lantaran wujudna nyaho ka langit jeung pangeusina lantaran aya, nyaho ka bumi jeung pangeusina lantaran aya. Allah nyiptakeun atuh aya jadi ciptakeun ku Gusti Allah, anda diciptakeun ku Gusti Allah aya atuh kadeulean ku Gusti Allah, kanyahoan ku Gusti Allah. Besi kurang jelas dijelaskeun deui bahwa kanyahoan Allah teh alimun bikulli syai'in, seluruh perkara lempangna nangtungna heesna diukna keur ngajieun nundutan kanyahoan. Bikulli syai'in sih ada kanun nundutan kanyahoan. Di mana cenah kieu teh nundutan di belah kulon deket lawang nundutan di dinya aya teh ngopi manggeus padahal mah. Bikulli syai'in alim. Apaleun Gusti Allah. Nangtungna ka diukna nyahueun ngedengna dieu nyahueun dedengeanna nyahueun rencana-rencanana nyahueun hirupna maisahna perekonomianna perpolitikanana pergaulanana kemudian tingkah lakuna pagawean jeung sajabana ieu maka ieu wa anallaha bikulli syai' kul adat sur kulli syai' isim nakirah kulli jeung nakirah luar biasa umumna. Lu teu kanyahoan mantap waliullah mah geus cukup sakege aing mah kanyahoan keur di mana bae geus sugan minta tolong ka manusia teh jangan geus kanyahoan aing teu kasupkeun kana kulli syai'. Allah teh ma'alim ka aing teh geus hiji bae hiji ayat asal nyulusup ke jero hate dibandingkeun jeung sakabeh ayat talar tapi nyana korupsi terus bae mending hiji ayat tapi nyulusup ke jero dada ke jero jantung sehingga boga rasa asa didelekeun ku Allah asa didengekeun ku Allah asa beberengan ku Allah asa dikanyahokeun ku Allah cukup hiji ayat. Geus ku ari mah urang asal geus datang ka imam Allah nyahoeun ye ka aing datang tas ngaji sendal pahili nyahoeun ye Allah ya. Kamana ieu kuduna nyahoeun aju ngahaja apa henteu nyahoeun Allah ge rada ngahaja saeutik kadedelegeun bae sendal kulit aing moal sendal jepit lah teu kanyahoan ieu Allah mah horeng nyahoeun rencana ti awal aya rangda urang Cikupat teh ka mana eta nu bahenol teh ngaji mengaji teh perencanaan hayang neuleuh rangda teh susuna doang gede teh budak kanyahoan ku Gusti Allah bikulli syai'in alim sing hade jasa sing hade aduh masyaallah nu mentak mulus jeung teu mulusna murni jeung teu murnina ikhlas jeung teu ikhlasna kanyahoan ku Gusti Allah ku ieu ayat wa anallaha bikulli syai'in alim. Isin ka Allah mun urang ngaji teu ikhlas, isin ka Allah mun salat teu ikhlas, isin ka Allah mun haji teu ikhlas, isin ka Allah mun sedekah teu ikhlas lantaran kadeleungna secara zahir mah kos kieu bae tapi jero hate kadeleung ku Gusti Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ialah bikulli syai'in alim. Lempengkeun mulai ti kuari hate urang. Duh aing kanyahoan bae ku Gusti Allah. Gusti ya Gusti Maha Uninga tuh abdi teh jasa kieu mah ieu dagang keur lancar Gusti Maha Uninga ti Gusti pantat. Dan abdi teh hayang boga dua we Gusti teh. Gusti Maha Uninga supaya nu kolot rada tentrem we Gusti. Jauh. Sak Allah tolol sia. Segala yang kos kitu segala naon tuh. Nyahoeun Allah teh kaker tegah teh urang nu hayang kawin nu hayang nyandung. Macam-macam nyahoeun. Iyalah wa anallaha bikulli syai'in alim lantaran baina ja'alahu dzalik lijalbil masalih lakum. Allah ngajadikeun seperti tadi pikeun lari ka maslahatan keur aranjeun gawe wadafil madar ankum jeung nolak kemadaratan lantaran ieulah kaidah Islam teh jalbul masalih wa darul mafasid. Darul mafasid kana kadituna muqaddamun ala jalbil masalih. Panjang geus dongeng nu jelas mah jang jalbil masalih wa daf'il madar. Qabla ruku'iha memeh kajadian memeh terjadi Allah geus jauheun atuh dalilun ala ilmihi bima huwa fil wujud wa ma huwa kainun. Jadi dalil kana nyahona Allah kanu geus aya jeung nu bakal aya. Jeung nu eukeur geus eueuh nu teu kanyahoan.
urang diciptakeun ku Gusti Allah geus kanyahoan ku Gusti Allah model kuarina de atuh kuari didelekeun diurus ku Gusti Allah urang teu nyaho bakal maot ira Allah mah geus nyahoeun sia sakitu poe deui sia sakitu bulan deui sia sakitu taun deui bakal diasupkeun ka jero kuburan ku aing geus nyahoeun Allah mah mantep kula kitu ningali keistimewaan hiji beta Ki Astari mana gara Ki Astari kresek cakung jelema datang tiluan ke manehna assalamualaikum obatan waalaikumsalam benerna orang jauh eta jelema teh naik parahu berarti orang itu tuh orang untung Jawa atau orang naon ngaranna pulau pokoknya naik parahu bae ka ditu begitu kabangi jeung Ki Astari cek Ki Astari salah seorang geus ditungguan ku kuburan di antara opatan cenah karaget kabeh sering Ki Astari mah sok bener bae sia teh aingnya kaluar ti dinya teh geus kikituan bae cenah ieu saurang geus bau kuburan urang hahampuran di kuari hampuran geus urang balik kabeh biasa bae tara renang we naik parahu teng geus tereh deukeut ka tempatna ngaguling parahu pae saurang nu tiluan salamet nu saurang teh eta teh geus kajahoan ku Ki Astari bahwa si ieu teh bakalna geus tereh deukeut ka maot ka ambe jeung kadeuleu dibukakeun hijab lain bantrak-bantrakeun Ki Astari mah lantaran nya nama saguru jeung Ki Muhammad Ki Nawawi Mandaya sanggeus ka guru ngaguru deui ka Ki Nawawi Mandaya na ieu Ki Astari tak Ki Astari disahanya naon karang-karana belajarna di Kisajim di ditu ti Syekh Nawawi ta eta teh patali deukeut jasa mentak seukeut nama hirupna memeh merdeka geus berarti berjuang bareng nah ieu lah Ki Astari teh nyahoeun nya nama asal geus dilirik senyum bae kasaha ya senyumna biasanya tereh paeh nu disenyuman ku eta Ki Astari nah iyalah hamba Allah aya nu dibukakeun hijab atuh komo Allah nah mantak atuh Allah ciptaan Allah atuh mantak urang mun ngarasa hina di hareupeun Allah dhaif di hareupeun Allah teu daya teu upaya Gusti hidayah abdi mah aya danang Gusti hirup ku Gusti supaya teu dimuatan ku Gusti siang ngomong kitu pan teu ibadah ka aing atuh tadi kitu kan man gugus mantak kudu ngarasa hina urang teu daek ngaji ieu ngarasa hina ngaranna daek ngaji nun teu daek ngaji ngaranna takabur sanajan ngajina di handapeun tangkal Ambon lumayan geus sakitu ge terus salat eta ngarasa hina berarti salat teh puasa nurut ka parentah Allah Subhanahu wa taala ditambahan sing ade ya'lamu anna Allah syadidul iqab sehingga maraneh kabesanya na Gusti Allah teh sangat pisan pohara pisan nyiksana ka musuhna anu ngamusuhan ka Gusti Allah nu teu nurut ka Gusti Allah mimiti teu percaya bahwa Allah pangeran atawa percaya namangan haju nakal daek mabok daek korupsi daek zina kabelah dieuna tuh teu daek salat teu daek puasa na iyalah sing hade Allah teh syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim kanyahokeun ku anjeun bahwasanya na Gusti Allah teh maha hampura li auliyaihi ka para kakasihna rahimun tur maha welas ka para kakasihna kakasih Allah teh jelema nu nurut jasa secara syariat nurut jasa melalui tarekat nya teh niti kana hakikat geus jadi kakasih Gusti Allah zahiran wa batinan Allah maha hampura boro-boro keur benerna dina syariat keur salahna ge ieu geus dihampura bae ku Gusti Allah jelema kadeulna teu salat kadeulna ku mata urang padahal atena mah keur babarengan jeung Gusti Allah tapi wali Allah nyeunang geus wali Allah teh aya nu wali dina syariat kakasih Allah teh eta ge sarua aya anu kakasih Allah teh syariat